Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Baresa budaya tepang deui sareng sada bencana dina program ngador ngawangkong ngaguat tutugusan budaya. Dangat ayeuna sada bencana aya di Rorompok, Ketua Karang Taruna Desa Ciburuy, salah satu pemuda yang punya kreativitas berkarya kanggo kamajengan daerah. Nah, supados langkung eces terjelas urang langsung wae Baresa budaya ngobrol sareng beliau. Assalamualaikum Kang Ipel. Waalaikumsalam. Kang Ipel. Harus Kang Bayu, harus Kang Ipel. Alhamdulillah damangnya. Alhamdulillah saya. Kang Ipel hapunten anu kasuhun satacana abdi tumorojog ka Rorompok. Abdi teh hoyong ngobrol perkawis dunia pemuda nu difasilitasi ku Karang Tarunanya Kang Ipel. Ayeuna teh Kang Ipel Ciburuy teh sebagai ketua Karang Taruna ngadamu abdinya, makanya ku abdi dikejar kan dieu diduduk ka dieu reus teh Kang Ipel teh ketua Karang Taruna dilepat abdi sok hayang ngabungtoskeun Kang Ipel. Kang Ipel ya ngawitanna teh hingga terjadi Kang Ipel janten seorang ketua Karang Taruna Desa Ciburuy yang membawahi 20 Pokja Karang Taruna di RW-RW-nya. Tadi kami tahu lagi. Hatur nuhun panginten gambarnya kata pipisan panginten silaturahmina panginten. Alhamdulillah puji syukur alhamdulillah teh janten panginten atas dasar dorongan daripada semua Pokja, semua unit anu mencakup 20 RW anu ngarojong janten sim kuring teh termotivasi lah kadinya pangintennya kanggo majengkeun cek pariposna wilayah di sosialna panginten dina kebersamaan lah. Abdi panginten langkah awal ayeuna posisina kanggo ngabangkitkeun Ciburuy karena panginten kepala desa orang ayeuna anu terpilih enggal panginten gaduh moto bangkit panginten. Karasan masih muda, dinya masih fresh pangintennya si kepala desa nu ayeuna teh. Karasan kan beliau juga posisinya lahir daripada Karang Taruna sehingga jantan kepala desa ayeuna. Oh, kapungkur teh ayeuna teh tilas ketua Karang Taruna Desa Ciburuy. Oke, gitu. Jantan abdi termotivasi teh hoyong nyaningal ayeuna wilayah lah Desa Ciburuy anu potensi nate sangat wah gitu Kang Mari semun. Nya abdi ayeuna panginten ngarahkeun ka murang kali sadayana. Intina panginten di Karang Taruna harus mempunyai prinsip lah Kang Mari nya. Panginten awalna harus punya jiwa sosial panginten. Teras kebersamaan panginten paling utama. Jadi ketika konsep posisinya bersama sabeungkeutan insyaallah panginten Kang Mari posisi anu abot Oke, salam meren karaos ringan sapertos gitu kan karena ada kebersamaan tadi. Betul, harus. Kang Ipel, ya. Tadi berarti Kang Ipel untuk nyalonkeun urang rek nyalonkeun. Ternyata ada dorongan dari tiap RW pangintennya. Tah anjeunna ningal Kang Ipel teh sapertos kumaha gitu. Nah, geus we Kang Ipel RW ieu atos Kang Ipel atanapi pernah berkegiatan di tiap RW atau tapi kumaha Kang Ipel? Karaosan panginten abdi bergerak di bidang perdagangan dan jasa pengen oh acara teh nya karasan abdi panginten di jalan nasional antara jalur Padalarang Kisomang sareng Raja Mandala. Alhamdulillah kapercanten panginten ku reng-rengan di RW-RW mohon sapertos kitu. Alhamdulillah panginten kamari aya kadeudeuh kanyaah daripada dunungan pibados. Ngalungsurkeun panginten cek paripos nama kadeudeuh lah kagungan aspal ayo barudak reng. Alhamdulillah janten antusias murang kali sarengnya sapertos kamari lah sareng jajaran Pemdes. Nah kepala desana bahkan sekaligus ngiring ngadodorong gitu. Tas aya salah satu buktos memberikan kontribusi terhadap masyarakat melalui perbaikan jalan tadi. Oh subhanallah Baresa budaya ternyata Kang Ipel
Begitu jadi Karang Taruna, dia telah memberikan kontribusi perbaikan jalan yang kerjasama dengan beberapa RW ya. Jadi intinya mungkin Kang Ipe nya kenapa tadi Kang Ipe pingin jadi Ketua Taruna dengan dorongan setiap RW karena memang tiasa sinkron sareng kepala desa panginten mungkin intinya ngabantosan apa yang dipikirkan kepala desa melalui Kang Ipe sareng Karang Taruna renganana pangintennya nu tiasa dilakukan ku Kang Ipe gitu. Harus patos gitu Kang Bari. Kang Ipe ya, upami perencanaan ya gaduh program tuh Ketua Karang Taruna Desa memberikan kontribusi kepada RW gitu. Aya teu rencana naon lah gitu Kang Ipe. Alhamdulillah panginten ayeuna abdi pangintennya atas dasar daripada instruksi kepala desa oge kemarin. Janten abdi ayeuna nginstruksikeun ka setiap wilayah teh kanggo ngabentuk heula panginten. Langkah awal panginten. Anu cek pareposna anu kirang aktif diaktifkeun kembali gitu. Anu kirang solid hayulah orang solid. Insyaallah panginten upami tos solid mah tos aya kebersamaan gaduh event naon gaduh program naon panginten mau sah teuing panginten upami tos terbangun sadayana. Tapi intinya mungkin lebih ke kesejahteraan masyarakat melalui media Karang Taruna pangintennya itunya mudah-mudahan Budaya Budaya ternyata nawaitu si Kang Ipe ini sangat luar biasa kalau menurut saya seorang pemuda yang ingin membantu kepala desa meringankan beban kepala desa pangintennya salah satunya di bidang kepemudaan anak pangintennya di lebih ke di kreatifkeun dikaryakeun lah gitu. Jadi untuk menciptakan karya-karya di setiap RW dari media-media Karang Taruna supados aya imbas ke masyarakat gitu panginten sangat luar biasa Budaya Budaya ternyata ini salah satu motivasi Budaya Budaya Sadayana. Ternyata seorang Kang Ipe punya pemikiran yang sangat luar biasa. Pertama ingin membantu kemajuan pemerintahan Desa Ciburuy melalui media-media Karang Taruna yang melibatkan setiap RW gitu. Kang Ipe, upami misalkan pangemut Kang Ipe ya perkawis Desa Ciburuy gitu ya. Kesulitan nana untuk membangun RW-RW Karang Taruna RW-RW aya teu? Aya naon lah gitu aya batu sandunganna aya teu? Panginten setiap pasti aya lah pangkamarnya. Tapi panginten sejauh ini alhamdulillah posisinya murang kali setiap wilayah karena mungkin dorongan beliau-beliau oke panginten abdi ka janten Karang Taruna Garingan gitu kan kemajuan daerah Desa Ciburuy panginten. Dinten mereka oke ngaraos barenan izin lah upami misalkan posisina dan ngusung sim pribados teh meureunnan aranjeuna gitu. Itu setiap ada program naon teh justru anjeunna anu kumaha nya nu ngarojo mimitian desa gitu emang saya lah jadi urang teh harus sebagai pimpinan di Karang Taruna harus mendengar aspirasi ti anggota di RW. Kang Ipe dupi ngisakeun cara mengantisipasi untuk melangkah ngabangun tadi tehnya oh ternyata di RW harus disegarkeun gitu nya RW-RW-nya Karang Taruna di RW-RW eta cara penyegaranna kumaha Kang Ipe nah di ngariung atau nanti mulang kali hayu barudak urang ngobrol lah di dia tos terbangun can Karang Taruna can hayu urang bangun urang majukeun di tiap RW dengan dorongan Kang Ipe kumaha gitu kumaha. Alhamdulillah Kang Marin panginten salami abdi ayeuna panginten ngajabatnya. Janten abdi sok keliling wilayah setiap pokja setiap RW. Janten diageunkeun silaturahmi, janten misalkan sharing lah. Pada intina kendala-kendala di wilayah seperti keluhan-keluhanana panginten. Alhamdulillah panginten anu tadina kirang aktif kuningal ayeuna ngariung, ngaronyok cek paripaosna lah merenang ngopi sareng ngaliwat sareng gitu nya. Alhamdulillah anu mah setiap pokja teh panginten tugas abdi teh kantun 4 pokja deui panginten. Anu teu acan kasentuh panginten.
Da can kadong kapan lah panten yang bari karena gitu. memang sibuk tadi. Laras. Ya, alhamdulillah lah, syukur alhamdulillah kalau menurut saya. Mhm. Selama ini kan Ciburuy punya potensi yang sangat luar biasa tadi. Kenapa tidak orang membangun karang taruna desa untuk diberdayakan, menciptakan karya-karya kemajuan desa Ciburuy. Karena abdi sering ngadamu panginten barinya setiap wilayah janten kasus yang sama gitu, kasus yang sama teh antara pengurus RT RW sareng kepemudaan berikut tokoh masyarakat teh tidak sinkron. Nah, awalnya janten abdi teh termotivasi kumaha carana ya supaya ngahijikeun. Alhamdulillah panginten ayeuna antara RT dan RW berikut tokoh masyarakat sareng pemudaan terus ngahariji gitu tah. Alhamdulillahnya karena anu tadi teh mungkin secara persuasif urang ngahijikeun beliau kayak upami bocoran sakediknya. Tadi kan esok aya kontradiktif di tiap RW antara ketua RW sareng karangtaruna sareng itu dinas halal sih gitu. Cinten kieu panginten di setiap wilayah kan posisina sapertos ayeuna dinu sampah kan teman-teman. Awalnya dinu sampah, terus kan ada di Pamsimas. Janten awalnya anu ka monitor kusim kuring mah janten kumaha nya teu nya teu sareng teh gitu. Tidak ada aya obrolan gitu betul, sebelum melangkah. Berarti para pemuda apapun yang terjadi di lingkungan dengan ngobrol, dengan kita ngobrol bareng, insya Allah pasti ada solusinya Bang Intan. Makanya untuk memajukan teh, untuk bersatu teh, coba obrolan gitu. Yang diutamakan itu obrolan, jangan miskomunikasi. Nu tadina pasangka-sangka teh eta bahaya. Itu Ya mudah-mudahan Kang Ipel dengan kerja keras Kang Ipel pasti ya dah ripuh pisannya mencek saya. Terus kan si orang teh dinya dalam tanda kutip lah aya nu bedogong gitu nya. Cek kalau teh mah mending ngurus mari. Nah, seperti itu. Tapi kan memang iya perlu tanggung jawab urangnya, urang punya rasa tanggung jawab moral bahwa urang sebagai pimpinan di Karang Taruna Desa Ciburuy yang ikut membantu memikirkan pemerintah Desa Ciburuy melalui kepemudaan anak, melalui Karang Taruna. Kang Ipel, aya rencana-rencana misalkan Kang Ipel bikin satu program kanggo memberikan kontribusi ke Desa Ciburuy misalkan naon sih program naon anu tiasa dibantos ku Karang Taruna kanggo kamajengan Desa Ciburuy. Cara sawiasna naon gitu. Misalkan pangemut naon gitu. Panginten ayeuna anu janten pangemutan pibados teh hoyong ngayakeun event kemarin. Oh, gitunya. Anu cek pariposna mencakup semua wilayah di RW masing-masing. Tapi terlibat dalam satu eventnya. Jadi itu tadi kita ngahijikeun silaturahmi melalui eventnya. Oh, gitu saya. Cek pariposna merenang salah satuna dina bidang seni dan budaya. Eta memang perlu dipertahankan, perlu diwanohkeun ka para kaum milenial ayeuna tentang seni budaya teh memang nyabi nyambung ya nya. Ku abdi kaosnya barudak ayeuna khususna pemuda justru karena seni tradisional teh sok rada dihilapkeun gitu kan nya sok dihilapkeun sementara kan eta tinggal karuhun urang kudu sadar bahwa mau aya urang lamun karuhun gitu kan. Nah karena ketinggalan teh kudu dimulai nya. Saya tadi salah sawiasna tadi lah saya. Supados bae sabudaya ternyata pangemut Kang Ipel sangat luar biasa. Dia ingin menyatukan para ketua RW, ketua Karang Taruna se-Desa Ciburuy melalui event dalam rangka menguatkan silaturahmi melalui event tadi dengan tema akan memperkenalkan kegiatan tradisional yang pernah dilakukan oleh sepuh urang Kapungkur panggilnya itu sangat bagus lah. Karuhun Karena memang aya urang karuhunnya. Tah teh barudak omat ulah dihilapkeun tinggal karuhun teh. Da aya urang segede kieu teh kalimat karuhun ayeuna titinggalna karesepna ku urang teh diteruskeun rek usaha lah gitu nya. Mudah-mudahan Kang Ipel secepatnya insyaallah upamina wae tu sae mah insyaallah sok aya we. Amin ya rabbal alamin ya rabb. Pak Ipel upami misalkeun
orang kepala desa ayeuna sejauh mana gitu misalkan kontribusi sok saling memikirkan atau ketua karangtana ka dieu cek kepala desa teh. Cik urang mikir ya pemuda teh supaya berkreatif atau napi punya karya-karya anu bisa dijual produkna ya kumaha gitu. Alhamdulillah kemarin sareng kepala desa sarengnya berikut jajaran anu ge nya panginten. Janten urang sadayana teu lepas komunikasi. Tah eta nu pertama eta. Sapertos kamari tina program BPNT panginten. Alhamdulillah meureun keterlibatan daripada Karang Taruna dari A sampai Z, dari awal sampai akhir panginten kemarin. Keterlibatan Karang Taruna alhamdulillah ngabantos anu jantennya pemerintahan desa. Sareng puji syukur alhamdulillah kepala desana kan karasan ayeuna janten pembina di Kartika ieu oge kemarin gitu lah. Beliau pembina oge. Pembina Kartika mohon. Berarti sangat luar biasa karena pembinanya juga mantan ketua Karang Taruna desa sendiri. Jadi alhamdulillah jadi urang teh upami mengkor teh aya nu nongeng. Laras. Jadi saling mengingatkan lah gitu ya. Terus minggu bisa sharing ya kan sareng Pak Kades. Pak Kades sangat satu nun salam nya abdi. Kepala desa. Hapunten nya abdi kumaha wantun ngobrol sareng ketua Karang Taruna teh acan ieu tasang pujeng Kang Bari. Caca soning ka beliau nya mudah-mudahan hapunten bisa anu kasuhun nya Pak Kades. Pak Ipe Kang Ipe WD nya. Kang Ipe setelah misalkan rencana-rencana semua terwujud langkah naon sih anu bade diteraskeun misalkan RW Karang Taruna udah terbangun dalam pikiran Kang Ipe kudu dikasih naon ye mereka karya naon ye kreativitas naon terus aya kaitanna teh seandainya udah terbangun ye karyana alus kreativitas aya teh sentuhan-sentuhan dari pemerintah khususnya nu ngaganduhan kebijakan oh iya kan sok perlu rojongan dina masalah anggarannya kadang si Karang Taruna ya punya kreativitas misalkan nyeun satu merchandise-nya nu perlu nganggo sarana tah ieu teh karya teh budak teh halus tapi terbentuk dengan sarana sok aya atau soning-soning ka pemerintah anu pangluhurna teh kumaha kalasan sejauh ini panginten abdi nembe komunikasi sareng kepala desa bahwa setiap wilayah aduh Pak Kades ya kalasan di Pokja 7 misalkan di Pokja 8 keduh kreativitas ya kumaha carana ya misalkan kanggo nembuskeun ka pemerintahan anu langkung atas seperti kemarin namanya uningakeun alhamdulillah panginten kreativitas murang kali ayeuna setiap wilayah panginten kantun mamajengkeun panginten kemarin soalna nu katingal di ku abdi di Ciburuy teh banyak pemuda-pemuda nu potensinya dina musik katingal ku abdi nya kerajinanna oge terus aya tukang lukis aya nu tukang seni nah tah eta kae kan potensi kanggo kamajengan desa lah gitu nya tah terpikirkan enggak Kang Ipe pernah ngobrol sareng kepala desa ieu harus difasilitasi dan ia harus diekspos gitu. Kayak teh upami misalkan atau terbangun gitu. Kalasan panginten obrolan tos sekedik jauh oge abdi sareng kepala desa. Janten justru abdi teh panginten anu diperyogekeun adanya arahan dan bimbingan anu para senior. Nah, para senior panginten. Ka mana ieu ngarahkeunana supaya pausna kreativitas barudak teh tiasa terjual atau napi ka ekspos lah ninggalkeun nu sejen gitu bahwa Ciburuy teh produkna teh geuning macem-macem ye Karang Taruna teh tah eta nya nu harus sapertos ayeuna pan mohon aya cek pariposna sapertos sablon digital mohon ana kalasan meureunnan urang kali terus aya nu kreatif di bidang eta mohon sapertos kitu kan abdi teh masih kena bingung teh jalur teh kedah kamana na gitu ya. Pasarna atau napi kanggo sarana. Sarana kalasan tos aya kantun masarkeun panganten anu jadi mudah-mudahan ke sareng Pak Kades di amin ngiring Pak Ning emut ieu karya Karang Taruna RW
kudu diekspos, kudu terjual untuk mensejahterakan mereka gitu kan. Mudah mengiring ngemut tah Pak Kades dia nanti insyaallah-nya. Cing sukses Pak Kadesna, cing sehat Pak Kadesna panjenengannya supados ngiring ngemut ka beban-beban Kang Ipel tadi. Karena Kang Ipel intinya lebih berpikir ke bidang kepemudaannya ya harus bangkit lah gitu. Karya pemuda itu harus terekspos gitu kan untuk menunjang kemajuan desa Cibulu itu kan itu Karang Taruna sangat menunjang tunas nanti di Karang Taruna kemajuan desa teh gitu. Karena pembangunan pemuda nanti harus benar-benar mengarah ke hal-hal positif gitu kan. Jadi tugas kita sebenarnya berat sih nya. Abot pisan kemarin. Pemuda teh memang desa daerah gitu. Mudah-mudahan lah dengan karya-karya Kang Ipe yang dicontohkan ke mereka diikuti bahwa saya itu berbuat ini untuk kemajuan masyarakat, bahwa saya berbuat ini untuk bisa dijual dan nanti hasilnya bisa untuk kesejahteraan RW. Dupi rojongan ti Pak RW teh kumaha Kang Ipe ka ketua Karang Taruna masing-masing eta. Ngadang informasi merenti para ketua RW. Karosan panginten posisina semua RW panginten anu 20 RW ieu Kang Barin. Komunikasi abdi ayeuna sareng beliau-beliau teh tiap dinten teh teu liren gitu. Support sangat supportnya bisanya pira-pira. Jantan misalkan nyabi kan lebih ke mengarahkan khususnya kepemudaan. Jantan kedah peka ayeuna ninggal kaayaan kesejahteraan sosialnya panginten yang kemarin di wilayah masing-masingnya gitu. Lagu nu kudu dimonitor berarti nama konsentrasinya langkah awal pangintennya kan terbangun atas ya. Berarti pangemut abdi kan Ipel lebih konsentrasi ke pemberdayaan kesejahteraan sosialnya eta sangat luar biasa. Bahasa budaya ternyata pertama Kang Ipel itu kata saya sangat luar biasa, dia memikirkan sosial terhadap masyarakat, belusukan mencari masyarakat anu terbuka cair. Nah, leres yang lain. Benar saya mah subhanallah mudah-mudahan kasayana digentos ku Allah. Amin ya Allah. Karena telah memfasilitasi mereka yang ABC. Saya gesek sedih lamun aslinya kemarin gitu salah. Nah, alhamdulillah lah Kang Ipe nya. Carita. Kang Ipe terus kegiatan kan aya teh ayeuna kegiatan misalkan yang dimotori ku ketua Karang Taruna Desa misalkan silaturahmi di mana berang itu aya teh. Maksudnya panginten Silaturahmi tiap RW tapi misalkan di RW 5. Tiap RW teh araya gitu. Terus ngabahas naon lah gitu. Tadi ya sosialna kumaha ye di RW 5 naon ye masyarakatna anu eta tos eta rencanakeunnya. Alhamdulillah panginten sanes perencanaan panginten kemarinnya. Tos berjalan panginten. Alhamdulillah mohon gitu. Jantan silaturahmi kalau ditekankeun ke murang kali. Setiap wilayah teh anu misalkan di 20 RW baru dah kayu urang ka RW hiji misalkan contoh bring sadayana teh 18 RW teh perwakilan gitu mohon Mario ngumpul cek paripurna sharing kanggo kamajengan wilayah desa Ciburu khususna panginten Kang Badenya kudu ngayakeun naon ieu kudu kumaha ieu gitu. Alhamdulillah panginten ayeuna atos masuk dataan urang teh ieu urang misalkan konsep kieu programna ieu kudu kieu ieu cek paripurna tos aya kumaha nya janten masuk kewajiban gitu gitu kan itu kan pembangunan silaturahmi jadi komunikasi terputusnya melalui silaturahmi di dia gitu saya gitu jadi keluhan-keluhan mereka terpantau gitu karunya sih ya jadi kita abg gaduh materi kan laporan ke kepala desa bapak kepala desa ya di wilayah kiki alhamdulillah langsung ditindaklanjuti gitu kalau misalkan aya permasalahan di wilayahnya aya komunikasi itu jadi sinkron kan pasti sibuk lah seorang kepala desa manya pemikiran wae pemuda gitu kan pasti di masyarakat budak tapi kan masyarakat kolotnya di pinggiran ke si kepala desa eta teh makanya subhanallah lah punya seorang ketua Kang Ipel ketua Karang Taruna yang bisa membantu
pemikiran si kepala desa eta. Janten alhamdulillah teh janten sosok seorang bapak kepala desa anu ayeuna nya pangintennya. Sesibuk apapun beliau panginten misalkan ada kepergian nih apalagi cepari posna menyangkut masyarakat. Alhamdulillah sigapna bapak kepala desa gitu puji syukur karaos ku abdi pangintennya. Janten langsung cepari posna anjeunna ngabatalkeun kegiatan anjeunna gitu nya kanggo cepari posna aya masyarakat anu membutuhkan gitu. Pertos kitu Kang Barin alhamdulillah. Ya, tapi kaemu eta si Pak Kepala Desa teh begitu Kang Ipa Sumik teh pasti membawa laporan tentang masyarakat makanya dipending segala rupa. Subhanallah, Pak Kades terus nya istiqomah karunyanya di subhanallah untuk kabantosan Kang Ipa apa intinya subhanallah. Kang Ipa ge tong Kang Ipa nyalira kita harus dari setiap RW Karang Taruna juga seperti Kang Ipa tugas teh sami gitu nanti laporan ke Kang Ipa. Jadi Kang Ipa ge tubuh pisan kudu deui bisa gitu kan. Jadi subhanallah Desa Budaya ternyata sinkronisasi antara ketua Karang Taruna Desa Ciburuy dengan ketua RW-nya ternyata ada sinkron yang sangat chemistry-nya terbangun gitu, hubungan emosionalnya terbangun hingga informasi-informasi langsung dapat, langsung laporan ke kepala desa. Subhanallah. Mudah-mudahan Kang Ipa sehat selawasnanya. Mereka pun secara rehat lah anggota-anggota yang dipanggil. Amin amin. Kang Ipa kanggo hatur pamungkas catur ieu nya. Manawi aya dorongan kanggo ka pemuda atanapi wejangan gitu, pemuda harus begini, pemuda jangan begini, ayat mangga ka Desa Budaya supados janten termotivasi Kang Ipel sadayana. Mangga Kang Ipel. Alhamdulillah hatur nuhun Kang Barin. Khusus panginten kanggo kepemudaan wilayah Desa Ciburuy khususna anu mencakup 20 unit panginten 20 pokja. Saya ingatkan kembali mungkin posisinya di Karang Taruna harus mempunyai prinsip cek pariposna merenang dasar daripada kepemudaan harus berjiwa sosial, kemandirian panginten. Anu paling utama panginten kebersamaan. Anu cek pariposna nyalah solid dah kitunya sadayana. Panginten semangat kanggo Karang Taruna Desa Ciburuy. Salam sejahtera. Seperti itu penting ngalahin. Terima kasih Kang Ipa, atur nuhun Kang Ipa sakali deui saresna mah abdi teh ngobrol teh hayang panjang lebarnya. Cuman Kang Ipa katinggal sibuk teras serius bade di pidamelnya. Hapunten abdi sakali deui hapunten abdi ngawangkel waktos Kang Ipa. Alhamdulillah tos difasilitasi tiasa ngobrol mengenai kepemudaan dengan media Karang Taruna gitu Pak intinya. Hatur nuhun Kang Ipa wilujeng wenginya hatur nuhun. Hatur nuhun Kang Barin sami-sami Kang Barin. Tah gitu panginten Desa Budaya obrolan sadaguncena dengan seorang ketua Karang Taruna Desa Ciburuy yang telah memberikan contoh, memberikan motivasi ke Desa Budaya khususnya kaum milenial anu nuju nonton ieu mudah-mudahan tiasa ngiringan, tiasa diikuti apa jejak-jejak Kang Ipel sebagai Karang Taruna. Tanggung jawab terhadap Karang Tarunanya memang dijalankan. Jadi saya sangat setuju, saya sangat luar biasa terhadap beliau. Semoga dapat dicontoh ku Desa Budaya. Desa Budaya upami nunaju nonton konten ieu aya hikmahna, aya manfaatna, tong hilap, subscribe, like, share ka media sosial Desa Budaya sadayana supados teu kakantun ku konten-konten anu salajengna. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.